Allah nyiptakan hirup jeung maot karanjeun teh pikeun nguji karanjeun saha di antara aranjeun nupang hade amalna. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Puji kalawan syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu kalawan kamurahan ti mantenna urang sadaya masih dipaparin pirang-pirang kesempatan kemampuan pikeun urang sami-sami mulasara keimanan urang, mulasara amal soleh urang, anu mana eta amal soleh teh baris diperyogikeun ku urang nalika urang meryogikeunana. Oge teh hilap pangenten simkuring sok sanaos sababara mingon parantos kalangkung Idul Fitri. Simkuring daya lepatna ngaturkeun tahniah Idul Fitri taqabbalallah minna wa minkum. Mudah-mudahan ibadah urang sadaya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Para wargi miwah, para sepuh sadaya, hapunten boh bilih dina simkuring dina ieu kasempetan sakedik rada kirang persiapan ieu teh. Nembe kirang langkung tabuh lima simkuring wangsul ti pun besan Sumedang uleman nikahkeun tabuh satengah genep panginten Ustad Yudi nelepun. Eta ge kumurang kalih ditampina telepon teh. Wayahna cenah. Pami disebatin teu siap da mah anu siapnya. Tapi dumasar kana kewajiban dina raraga urang mempertahankeun tina naon rupa program anu jelas-jelas maslahat kangge umat panginten. Simkuring sanes mampu tapi panginten dina raraga urang saling dedel, saling kiatan dina raraga urang mempertahankeun kamaslahatan kangge umat. Para wargi miwa, para sepuh sadaya, mudah-mudahan Idul Fitri henteu sebatas urang kembalina kana tuang leueut di siang hari wungkul. Tapi mudah-mudahan sing janten Idul Fitrah kembali kana kapitrohan. Sapertos pitrohna urang nalika dina sasih Ramadan. Simkuring yakin lah ku digampangkeun naon rupa lengkah dina raraga urang ngalaksanakeun tina naon rupa parentah Allah dina bulan Ramadan teh kulantaran hate urang pasrah sumerah ka Allah. Dugi ka urang kalih mah anu nyarioskeun meni asa gampang cenah uang jajan dina bulan Ramadan mah. Saur simkuring ge sederhana, saking deukeutna anjeun jeung Allah jadi digampangkeun naon rupa kahayang. Kitu. Dina rupa kahayang kadangkala urang teh sok kadangkala sok ngembut asa aneh dina bulan Ramadan. Danu pensiunan oge atuh cerah dina bulan Ramadan mah. Aya gaji 13 sagala. Anu teu gaduh gaji 13 pan kakecretan teh.
mun di ditu gitu Bu, di dia insyaallah sami. Eta saking deketna urang jeung Allah dina bulan Ramadan. Numawi teu aya lepatna kangge urang sadaya panginten upami tema urang hoyong tetep dipermudah dina sagala urusan sapertos dina bulan Ramadan, kantun urang we deketna urang jeung Allah teh ulah rek tebih sapertos urang di bulan Ramadan. Gugah subuh pan kirang kumaha sesahna dina bulan Ramadan barang gereja. Gitu, pimping hayam enggak naon gararing oge pan sesah pan kirang-kirang nama tapi kulantaran urang teh diparentah ku Allah maksakeun teh gitu tah. Tayeuh panginten urang selaku jalmi anu iman mah teu aya lepatna nalika urang ngagaduhan kayakinan naon rupa anu dipermudah salami urang di bulan Ramadan teh kuncina teh kulantaran hate urang teh bersih. Dina raraga urang ngalaksanakeun parentah Allah teh urang teh dina eta saat mah bersih. Dugi ka aya Bu. Di hiji tempat mah eta jalmi teh cenah tara kantos ka masjid tapi dina bulan Ramadan mah eta tiasa dibersihkeun eta hate. Gitu. Sok sanaos dina eta saat anjeunna teh teu pira pakotrek jeung hiji jalmi anu sok tekun di eta masjid. Dugi ka hoream teh ka masjid tapi dina bulan Ramadan mah aya tuh. Ieu teh tandana hate urang teh dibersihkeun. Tanu mawi mudah-mudahan wae kangge urang oge kurengsena ibadah saum Ramadan mudah-mudahan hate urang tetep dijaga dina kepitrohan. Margi saur Allah dina Al-Qur'an dina hiji saat naon nu dibangga-banggakeun ku urang nu urusanana jeung kaduniaan harta anak geus muat aya pengaruh dina eta saat kecuali hate anu bersih. Di Al-Qur'an surat naon tadi Bu? Asy-Syu'ara ayat 88 sareng ayat 89. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Pan gitu. Dina hiji poe harta jeung anak aranjeun teh moal rek berguna deui pikeun anjeun. Anu kadangkala ku urang dibangga-banggakeun ku kasuksesanana, ku keberhasilanana. Gitu. Tapi dina eta saat geus moal aya pengaruh deui pikeun urang illa man atallah biqalbin salim kecuali anu mayun ka Allah bari kaayaan hate anu bersih. Tah mudah-mudahan we kureng sena Ramadan hate urang semakin bersih kitu nyebutnya. Margi hate anu bersih, hate anu salamet. Ieu teh henteu cekap ngan saukur ku luhur ilmu jembar ku pangabisa wungkul. Gambaran hati nu bersih teh henteu ngan sekedar tiasa digambarkeun pedah ku seueurna amal ibadah wungkul. Margi nalika hati urang kotor sok sanaos sakparipaosna ilmu luhur jembar ku pangabisa mungkin wae muncul takabur jeung sombong ku hati. Narika urang getona ibadah kurang kumaha upame hati urang kotor mungkin wae muncul sikap takabur jeung sombong. Numawi dina salah sawias riwayat teh Bu. Urang sagedik simkuring manawi teu lepat ya. Tapi insyaallah kesimpulanna mah sapertos kieu. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rengse salat berjamaah di masjid. Rasulullah mah nalika rengse salat berjamaah di masjid teh tara engal-engal bubar. Gitu. Sakedap mah sok aya we ngempel heula sok sanaos ceuk paribahasana bahasa urang ayeuna mah sebatas ngadu bako.
Tapi eta dina riungan teh selalu muncul hal-hal anu manfaat. Gitu, Bu. Ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap rengse salat berjamaah di masjid anjeunna tara kantos engal-engal bubar. Selalu we aya gitu gunem catur kumaha sareng jamaah teh. Ta nalika di saat eta anjeunna nuju ngempel sabada salat berjamaah aya salah sawios pameget anu lebet ka masjid. Dina kaayaan penampilan anu sederhana, anguan serba bodas, dugi ka janggotna teh baseuh ku cai wudu, panangan nu kencang ngajingjing senal. Kitu. Rasulullah nyarios saestuna dihareupeun anjeun aya hiji lalaki calon ahli sawarga. Sahabat teh rada penasaran. Naon sababna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka anjeunna maparin hiji jaminan ka eta pameget jeung eta pameget bakal jadi ahli sawarga. Salah sawios sahabat anu namina Abdullah bin Amr bin As ngeretek dina batina, naon nu jadi tolak ukur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka Rasulullah ngajamin yen eta jalmi teh bakal jadi calon ahli sawarga. Ta sahabat teh dugi ka tumbul penasaran dugi ka nalika eta pameget wangsul di masjid. Eta sahabat Abdullah bin Amr bin As anjeunna ngingintil kamana uihna eta pamegete. Dugi ka rorompokna eta Abdullah bin Amr nyarios sakedik nganggo teori ngabohong, tapi ngabohong di dararaga pikeun kahadean mah teu janten permasalahan. Anjeunna nyarios ka eta pameget teh saestuna kami gaduh permasalahan di rumah tangga. Abdi nyuhunkeun widi bade ngiring ngulem tilu dinten di salira. Eta pameget teh ngijinan, Bu. Anu maksad jeung tujuan eta Abdullah bin Amr teh hoyong ngintip magaduhan amal naon eta jalma. Dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maparin hiji jaminan yen eta pamegete bakal jadi ahli sawarga. Eta setiap waktu ku anjeunna diintip. Sumping waktu salatnya salat, kitu eta pamegete. Sumping waktosna ikhtiar kasabnya kasab. Nalika diwanci wengi anjeunna gugah wengi salat qiyamul lailnya, salat tahajud, Estuning anu diperhatoskeun ku eta sahabat teh eta hiji pameget teh teu aya hiji amal nu langkung utami anu biasa dipidamel ku anjeunna. Dugi ka teras anjeunna ngingintil kamana anjeunna mios naon nu dipidamel ku eta pameget. Estuning direkam ku batina. Estuning tos tilu dinten teh teu menakan hiji amal oge nu langkung utami anu biasa dipidamel ku eta sahabat. Eta sahabat nyarios ka eta pameget saisuna kami nyuhunkeun widi nginep di salira teh saleresna kami teh ngagaduhan kapanasaran naon nu jadi sabab musabab anjeun tiasa dipaparin hiji jaminan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen salira teh bakal jadi ahli sawarga. Kami penasaran, tapi nalika kami kulem di salira salami tilu dinten teu aya hiji amal oge anu ku salira dipidamel sakumaha anu ku kami oge dipidamel.
eta pambeget nyarios saestuna naon anu ku anjeun kauninga memang eta pisan anu dilakukeun ku kami. Dugi ka eta Abdullah bin Amr saatos tilu dinten lantaran anjeunna teu menakan hiji oge amal anu langkung utami tibatan naon anu biasa diamalkeun ku anjeunna, akhirna anjeunna pamit kangge wangsul. Nalika eta Abdullah bin Umar lungsur di bumina, anjeunna bade pamit, anjeunna disawuran ku eta pameget. Dina hartos anjeunna ngabalukarkeun naon rupa amaliah, naon anu kauninga ku anjeun memang eta pisan anu diamalkeun ku kami. Mung aya sakedik kami teu pernah ngabogaan hate hasud, pikeun ngaleungitkeun naon rupa kahadean anu dikaruniakeun ka hiji jalma. Jadi dahartos anjeunna selalu ngajaga kebersihan batinna dina hal-hal anu bakal ngarugikeun anu lain. Tah sahabat kapungkur mah ngintip-ngintip permasalahan anu bakal jadi kamaslahatan teh dugi ka sapertos kitu. Teu aya bentenna sareng urang ayeuna pan ayeuna ge urang ge ngintip-ngintip ngan benten urang mah panginten ngintip-ngintip teh anu pimadoroteun. Sugan aya nu ngintip subuh tadi kajian di Masjid PC naonnya. Dugi ka anjeunna teh teu sempet dugi ka terus diselusuri gitu kanu hadir. Tapi kadangkala di antawis urang bu, urang kadangkala terjebak. Anu paling parah deui sakumaha ku urang bade sadar bade tersadar naon rupi anu sebat hasud hoyong ngaleungitkeun kahadean ti hiji jalma teh di saat ayeuna mah tos teu disumput-sumput deui. Mangga ku urang tapakura. Samentawis urang hoyong ngagaduhan jaminan nalika urang ke menghadap ka Allah teh bari kaayaan hate anu bersih. Cemik ku urang. Tah mudah-mudahan wae ku wasilahna saum Ramadan kalebu urang tetap terjaga dina kesucian, kalebun salim, kalebu anu bersih, kalebu anu sehat, kalebu anu salamet. Para wargi miwah, para sapuh sadaya, malaikat Jibril kantos maparin wasiat ka Kanjeng Nabi ku lima wasiat dina raraga ngajaga kolbu sangkan tetep aya dina kapitrohan. Naon lima perkara didinya? Anu kahiji nyaeta pek anjeun ngajalani kahirupan di dunya sakaharep anjeun. Tapi omat anjeun ulah rek poho kana kamaotan. Cobi Bu. Mungkin moal urang midamel perkara-perkara anu teu maslahat pikeun diri. Sok sanaos urang ceuk paripaosna dipaparin kebebasan pikeun ngajalani kahirupan di alam dunya, tapi eta pesen jeung poma anjeun ulah rek poho yen diri anjeun teh bakal maot. Maot dirahasiakeun ku Allah. Upami ku urang ditapakuran hikmahna Allah ngarahasiakeun maot Bu. Ieu kalintang pisan manfaatna pikeun urang. Cobi ibu upami misana ibu uninga yen ibu teh
mingon payun bakal maut, mungkin moal ibu bisa menikmati hirup di alam dunia. Mungkin moal. Subhanallah, Allah ngerahasiakeun ka urang. Iraha urang maut dirahasiakeun ku Allah teh. Eta hikmahna urang bisa menikmati hirup. Da moal mungkin uih di Pangandaran menikmati jamar roti. Moal mungkin di Pangandaran urang teh happy-happy naik odong-odong. Moal. Moal. Da urang terang mingun payun urang rek maut. Eta subhanallah ku Allah nya dirahasiakeun. Iraha urang rek maot, di tanah mana urang rek maot, ku cara naon urang maot. Mungkin baik ibu teh. Gaduh di bumi spring bed ente cukup hiji, buah-buah maot nama di jalan raya. Kagugusur beca. Tete terang urang. Maut moal ngantosan urang pensiun moal. Sugan kita can pensiun, tas penta can katampi moal. Maut moal rek ngantosan urang tobat. Numawi pek mangpaatkeun sate acana urang sumping lantaran maut urang teu uninga. Di tanah mana urang bakal maut? Jeung carana bakal kumaha? Waktuna iraha. Numawi Allah Subhanahu wa taala negeskeun dina Quran surat Luqman ayat 34. Wa ma tadri nafsum mada taksibu godan. Jeung teu aya jiwa anu apal kana naon rupa anu baris karandapan kudirina dina poe isukan. Tong boro maot urang enjing naon anu bakal ka sorang ku urang, urang mah sekedar gaduh program we. Enjing teh dinten naon Bu Ahad? Ibu bade ka Unpad. Tiasa ibu nyiapkeun sagala rupi. Anggianana tos disiapkeun sapatuna, bekalna. Dugi ka bekal ge 50.000 melangnya Bu. Benten sareng urang lebet ka masjid nyanak 10.000 ge kadang kala digentoskeun jadi 2. Kawon ka Unpad mah, Unpad mah nyanak 50.000 ka bapana teh nyarioson, bapa atuh bilih aya naon-naon di jalan langkungan 50.000 teh. Ka masjid mah 10.000 ge digentoskeun. Direcehkeun ka masjid mah. Gitu Bu. Wa ma tadri nafsum bi ai ardim tamut. Jeung di mana di tanah mana anjeun bakal maot. Sim kuring kantos Bu. Ieu mah sanes cenah. Sim kuring kararesan gaduh salah sabios keluargi di daerah Cicadas. Dina sateta ngantunkeun. Sim kuring kaleresan ngiring mulasara. Bu, di daerah Cicadas teh pemakaman teh aya hiji pemakaman umum di Cikutra. Harita teh nuju daftarna teh kirang langkung 2,5 juta. Janten upami hoyong ngamakamkeun di dinya kangge warga sekitar teh pendaftaran teh 2,5 juta. Ditambih engke kedah aya daftar ulang gitu. Janten lain sakola wungkul geuningnya di daerah kota mah. Pemakaman oge kedah aya daftar ulang. Upami henteu saurna teh cenah disodok we Bu. Disodok ku bodoser duka dikamanakeun. Eta kacida pisan iritna di Cikutra memang bener awisna teh.
Eta sim kuring salira anu teu sabaraha jangkung moal jebatan penek. Sim kuring teu sabaraha jangkung, Bu. Upami di dieu mah sim kuring laput. Bade naik oge dibenyeng. Di ditu mah dadada sim kuring jadi tengah leleb. Ngagali teh. Bari teh tiasa cingogo. Saking sempitna eta lebarna di dieu mah pantiasa. Eta di ditu mah sapertos kitu, Bu. Si horengnya. Upami urang dibayangkeun kitu jalmi anu ya level menengah ka handap koreh-koreh cok sigana moal mampu urang ngurebkeun di kota mah duka ayeuna eta teh kirang langgung tos 5 taun kapengker sakitu teh 2 juta setengah teh ayeuna wallahu alam sabaraha tanalika sim kuring bade nyangkorahkeun kana liang lahat gitu. Aya sakedik anu ngaganyel. Jadi si lahadna teh kirang nyereng kedong gitu. Sehingga si jenajah teh ngagubrag wae. Ari nuju kitu mah pan darurat teh nya simbering teh di ieu we. Kitu ku panangan da memang tanehna teh taneh hideung teh geuning hipur kitu teh. Begitu ditarik ieu naon pageuh si teh. Ari ditinggal teh boeh anu sanes Ibu. Boeh anu sanes eta saking rekepna berarti dikenyang teh gini si teh ieu mah boeh si teh sim kuring teh rada dimiringkeun weh tos da kondisional tah saatosna rengse kitu sim kuring begitu naik dipalih gigirna teh aya hiji tempat upami diukur mah aya 5 aneun Bu ngantos di pageran gitu. Tapi kosong keneh eta. Sim kuring naros ka petugasna ka dinya teh. Dupi ieu anu saha si teh kagungan saha nu mawi ieu teh tos diboking. Oh, Bu, diboking eta tempat pemakaman oge. Asih mutu kuring teu maros, naha atuh teu acan di lebetan wae. Sementawis urang eta nganggo meni seselepet gitu ieu aya nu kosongna teu di dinya gitu maksud sim kuring teh. Ari pek saur petugasna nyarios kumaha nu mawi cenah ieu nu ngabokingna teh dugi ka detik ayeuna teu acan kapenak nalika musibah tsunami di Aceh nuju dinas di Aceh. Tuh cobi Bu. Urang teterang bade dimautkeun di mana di tanah mana gitu. Cek paripaosna sok sanaos urang teu aya larangan teu aya wagelan pikeun nyiapkeun tempat kangge pemakaman urang bari kayaan urang teu uninga buah-buah urang dimautkeun di dieu uga moal. Hanas ku batur henteu. Ku dirina henteu gitu. Tanu mawik kacida jelasna pisan nabuhan Allah tadi. Jadi urang moal rek uninga kana ieu perkara rek di tanah mana urang dimautkeun jeung iraha waktuna jeung cara Allah ngamautkeun urang ngalanggungan naon. Nah urang teu damang heula. Kamari bujung beundeuy enggal keneh. Kamari. Salah sawios masih dines. Nyariosna ieu serangan jantung, sanes jantung, ajal datang. Gitu. Anjeuna dinas di Polsek Kiara Condong. Bleger atuh Bu, masih seger gitu. Pan kadangkala urang teh ninggal nu sanesnya nu teu damang, apan pantes sama nu anu itu. Urang mah apan asa masih jauh we gitu tah. Nah pantes we itu mah datos rarempo kade Bu, sing pede we nu rarempo oge. Ayeuna teh malaikat keresep kana jarak jag. Tapi aya tapian gitu. Tak jadi ngarupakeun rahasia Bu. Jadi pek anjeun ngajalani kahirupan di alam dunia sakahayang anjeun tapi saur Kanjeng Nabi ulah rek poho urang teh bakal maot. Resep jalan-jalan sok jalan-jalan. Resep ka Pangandaran sok Pangandaran. Jadikeun tadabur, tapakur, bayangkeun
Lima toto kamari teh urang teh ningali laut jejeguran gitu. Kumaha lamun eta laut bisa ngaleuwihan tihang lisik basa tsunami teh? Nya pantes we. Kitu. Jadi urang mah lain sebatas hura-hura sapertos anu sanes nalika urang refreshing sok refreshing, tapi selalu we aya tadabur, tapakur kana naon rupa ciptaan Allah. Lantaran urang mah inget kitu kana pimawat teh. Ta eta para sadaya. Jadi saur Kanjeng Nabi, urang dina ngajalani kahirupan di alam dunia, urang teh kedah cerdas. Urang kedah cerdas. Ulah sebatas urang ngajalani kahirupan sakahayang urang, tapi urang ge kedah cerdas. Cerdas nemutin pandangan Allah jeung pandangan urang pasti benten. Di urang mah anu pintar teh nu kumaha. Ibu pas suka banggakeun urang kali, alhamdulillah abdi mah urang kali teh ti SD, SMP dugi ka perguruan tinggi teu kantos kenging ranking 2 ka ditu. Bahkan perguruan tinggi ke beasiswa. Gitu kan? Kadang kala urang bertolak belakang jeung naon anu aya dina katangtuan Allah. Ya kalebet urang kecerdasan di dieu nyaeta al-kaisu man danafsahu pikeun urang mah. Jadi jamaah anu cerdas teh nyaeta anu selalu nyiapkeun dirina wa amila lima badal mauti. Nyaeta dina raraga urang beramal pikeun mayunan kahirupan sabada maut. Ta eta anu cerdas nemungkeun pandangan Allah mah. Kitu. Jadi sok sanaos urang terus urang teh namplokeun tina naon rupa nu dipikaresep ku urang, tapi urang teu boleh. Kumaha carana eta pangaresep teh? Henteu matak ngabinasakeun ka urang nalika urang mayunan Allah Subhanahu wa taala. Ieu nu kahiji kuncina dina raraga urang ngajaga kebersihan hati. Nyaeta pek hirup anjeun sakayang anjeun, tapi urang ulah dugi ka hilap yen urang teh bakal maut. Teras nu kadua, pek pikacinta ku anjeun anu sakuduna ku anjeun dipikacinta, tapi ulah nepi ka Allah jeung Rasulna kaelehkeun ku eta perkara. Urang cinta kana harta, urang cinta kana tahta, urang cinta ka wanita, cinta ka anak. Ulah dugi ka ngawonkeun kana cintana urang ka Allah. Bu simkuring naros sakumaha Rasulullah kantos naros. Ai Rasulullah kan beunghar ku metode cara mengajar ka para sahabat. Dina eta saat Rasulullah naros ka para sahabat, eta dina hartos maparin wejangan tapi ngalanggungan patarosan. Cik kira-kira harta anu dipikaresep ku anjeunnya harta waris atanapi harta milik anjeun sorangan. Pami simkuring naros ka bapa-bapa, ka ibu-ibu simkuring naros. Dupi bapa sareng ibu ayeuna anu paling dipikaresep ku ibu harta waris atanapi harta nyalira. Bu. Eh? Harta nyarira? Kengeng jeri payah nyarira? Hah? Leres? Tah sahabat oge sami ngawalerna teh kitu.
Saesuna kami yang teu aya anu paling dipikaresep iwati harta anu menang jerih payah sorangan. Tapi Rasulullah SAW ngawaler. Saestuna harta anu paling dipikaresep ku anjeun sabenerna mah harta waris, lain harta milik anjeun sorangan. Lantaran harta milik anjeun sorangan mah anu jelas-jelas ku anjeun anu dikorbankeun pikeun kapentingan anjeun, tapi harta waris mah nyaeta harta anu wariskeuneun. Cik ayeuna eta ka sasi Julhijah teh pan sakocepatnya kurban ye. Kurban teh bu sasasi deui, anggap sasasi deui, tong ngalieurkeun panitia bu pengelola teh lieur tadi ngadadak teh. Ya karosim kuring gitu. Enjing bade motong ayeuna masrahkeun cing atuh ti baheula. Niatan atuh gitu. Cik nalika aya panggero misal di koyim di pengelola kurban, ibu-ibu milih bade kurban ye kantun sakieu dinten deui. Teras ibu teh gaduh murang kali bade di wisuda, padahal dua sasih deui ieu kurban samingon deui, ibu murang kali bade di wisuda dua sasih deui. Cik ibu kinten geng gaduh artos mung 3,5 juta, nah pada dikurbankeun heula atau napi kanggo wisuda? Hah? Hah? Tuh nya. Pan eta teh wariskeuneun ibu teh. Jadi anu digogolong ku urang teh harta wariskeuneun sanes harta urang. Da upami ibu yakin mah yen ibu teh resep kana harta anu nyalira, da moal pikir-pikir murang kalih wisuda, ah kumangke we da Allah yakin bakal ieu mah yakin pek teh nalika wisuda na teu acan dogi urang tos dipunut keun maha kawasa anas kurban teh, padahal kurban mah yakin jang urang nyalira kitu bu. Ya ieu mah hiji gambaran kitu nya bu. Nabi Rasulullah SAW nyebatin seperti itu segitu, bohong anjir. Anu paling dipikar sepku anjir teh justru harta waris kenen, lain harta anjir sorangan. Pan urang teh nalika aya panggero anu hubungan anak sareng maliyah, ibadah kumaliyah ke Allah, kadangkala urang masih kene kawan pan. Bikin waris kenen. Dugi ka Ustaz Aceng ngagambarkeun, tapi saurna mah ieu teh hiji kajantenan tapakuraneun. Ustaz Aceng teh janten tapakuraneun, cenah ada hiji tempat masih wilayah Garut saurna. Aya ka punggur mah cenah ari ibadah haji teh naon nabung ONH teh nyebutnya. Tah nalika dina eta sasi bade ngalunasan ongkos naik haji teh ya, eta dugi ka bade ngalunasan enjingnya wengina kasumbingan hiji jalma anu nawiskeun eta kebon kitu. Pak cenah ieu kebon daripada cenah digaleuh ku nu sanes lebar ieu ngahiji sareng tanah bapa. Dugi ka eta bade ngalunasan ongkos naik haji teu cios, heueuh cenah kapikir oge lamun dibeli ku batur cenah ieu teh lebar ngumpulkeun bu keluargana teh. Deal we sepakat nu jeung keluarga teh nya sok galeuh we heula daripada kunu sanes digaleuh ta bu. Tak begitu tahun nu kadua sami pisah sisihan deui bade ngalunasan eta ONH kasumpingan deui eta jalmi. Pacana ieu pamang aya balong sakedik deui cenah upami ieu balong teu digaleuh ku bapa kebon tadi teh sia katutup jalanna teh. Musawarah deui eta. Musawarah deui Bu. Dugi ka aya kesepakatan di para putra teh tos cenah terakhir ieu mah engke mah omat cenah kedah buleud we niat engke mah taun engke mah
ulah deugi ka kapengaruhan deui digaleuh deui eta balong teh. Tah begitu taun nu katiluna anjeunna bade ngalunasan lantaran tos diniatan tea muare kapengaruhan. Eta satpam bang teh rada rame. Naon? Itu can di tempat parkir aya hiji sepuh nu jadi gugulung. Dugi ka eta sepuh teh dicana ka rumah sakit, dugi ka rumah sakit anjeunna langsung ngantunkeun si horeng si bapa eta. Ieu hiji tapakurane kangge urang sadaya. Jadi nalika urang tos ngagaduhan niat dina hiji perkara, pikeun kasayan urang, pikeun kapentingan urang, ulah dugi ka urang teh ngantos-ngantos waktos anu can takutos. Padahal urang teh tos buleud. Padahal naon rupa anu ku urang diusahakeun eta teh mung sebatas wariskeuneun sementawis urang mempertanggungjawabkeunana di payuneun Allah. Tanumawi saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing saha anu mikacinta kana hiji perkara pasti baris nyebut-nyebutna jeung sing saha anu mikacinta kana hiji perkara pasti baris jadi hambana. Jadi tergantung kacintaan urang tadi teh Bu. Kacinta urang kana harta ngarupakeun fitrah. Kacintaan urang kana janten urang kali fitrah, tapi nalika kacintaan eta ngelehkeun kana kacintana urang ka Allah jeung ka Rasul, maka eta pisan anu bakal jadi hamba pikeun urang. Taeta nu kadua, jadi intina mah urang pek mikacinta kana naon rupa anu dipikacinta ku urang, tapi ulah dugi ka urang ngawonkeun kana kacintana urang ka Allah jeung ka Rasul. Sarta nu katilu, pek aranjeun beramal sesuai jeung naon anu dipikaresep ku anjeun, lantaran eta sadaya baris balik deui ka anjeun sorangan. Jadi tegas nama nalika urang midamel naon rupa perkara nalika urang hirup di alam dunia, eta hakikat nama sanes pikeun anu sanes, tapi pikeun urang nyalira. Urang rajin nancepkeun paku di tengah jalan, maka anu bakal ngadampal urang nyalira. Urang rajin nyimpen beling di tengah jalan, maka urang nyalira anu bakal ngajalani eta jalan. Jadi teges nama nalika urang midamel hiji perkara teh kedah leres-leres naon anu bakal dipikaridho ku Allah, lain sekedar urang dina ngalaksanakeun tina naon rupa syariat agama teh, lain sebatas urang ngalaksanakeun wungkul, tapi sejauh mana eta amal nu dilakukeun ku urang leres-leres jadi amal nu berkualitas. Numbawi dina Quran surat Al-Muluk pandiemutan, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nyiptakeun hirup jeung maot ka aranjeun teh pikeun nguji ka aranjeun saha di antara aranjeun nu panghade amalna. Jadi nalika urang bes Ramadan ge lain sebatas urang teh nahan lapar jeung haus wungkul. Da urang kali diniah oge tos lulus sadayana. Nahan lapar jeung haus mah. Numawi sa Rasulullah SAW dia salah sawes riwayat pan. Ulah ngabogaan kebanggaan anjeun peda anjeun geus bisa nahan lapar jeung haus, tapi nalika anjeun teu bisa ninggalkeun azzur, pagawean anu teu aya manfaat, maka lapar jeung haus eta teh moal aya manfaatna pikeun anjeun. Ajur teh upami nyarios teh mah nyarios daya manfaatna gitu. Upami dina kumpal-kumpul mah kumpal-kumpul nu teh aya manfaatna.
lamun urang berehan teh mah berehan anu teh aya manfaatna, tapi rasa-rasa berantem selektif gitu. Naon anu janten tujuan Allah nyareatkeun hiji perkara teh kedah ngabuahkeun hiji amal anu berkualitas pikeun urang. Anu salajengna gua opat, angkat harkat martabat anjeun ngalangkungan qiyamul lail. Jadi sholat tahajud urang pan di bulan Ramadannya, terserah ka kantun urang teh ku tarawih. Tayeu teh tiasa teu ku urang dipertahankeun. Bargi dina Quran surat Al-Isra, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatalak asa ayyab asaka rabbuka maqamam mahmuda. Jeung dina sebagian penting pek lakukeun ku anjeun salat tahajud sebagai ibadah tambahan pikeun anjeun, mudah-mudahan aranjeun diangkat harkat martabatna. Jadi urang ngabiasakeun gitu Bu salat tahajud. Bahkan Sayyidina Abu Bakar mah kanggo naon urang betah hirup di alam dunia upami urang teu bisa ngamangpaatin fasilitas sholat tahajud. Salah satu riwayat gitu, kenaon anjeun betah hirup di alam dunia tapi tara pernah ngamangpaatin fasilitas sholat tahajud. Dina hartos urang teu bisa ngangkat harkat martabat diri urang ngalangkungan eta sholat tahajud. Sarta nu kalima nu terakhir nyaeta izzah luruskeun ketergantungan aranjeun kecuali ngan saukur urang ka Allah. Ulah ngagantungkeun diri anu berlebihan ka papada makhluk. Ibu sieun kumawat? Ibu sieun teu kumawat? Jempe ibu teh jujur teh sim kuring yakin lah di antawis urang teh sieun kumaot teh tiasa ngangse wae pan urang teh riweuh kamari teh nya Bu kayu putih dugi ka marema diuyupan sieun urang teh dugi ka fokus dina sagala urusan oge urang teh satuhu 100%. Sementawis urang lalai dina sholat ruku kurang nasampurna tetumanina itida tetumanina sujud tetumanina duduk diantara dua sujud tetumanina, tapi dina urusan sapertos kitu padahal urang nyalira tos ngedalkeun setiap nalika rengse sholat pardu. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarok tayada jalali wal ikram. Kasalametan teh kagungan Allah sadaya nage, tapi nahan nalika urang aya arahan tipa pada makhluk dugi ka urang namplokeun, siap namplokeun pikeun taat, pikeun sujud tinarang naon rupa arahanana, tapi sementawis anu kagungan segala kakawasaan, kasalametan, kesehatan justru ku urang ala kadarna. Mah enggak we Bu, urang bade sadar bade teu sadar pan kamari urang teh satu sholat jaga jarak aya di dieu. Insya Allah di persisma mua lantarnya persisma jarak jaga. Ya, apa di pemerintah mah jaga jarak, tapi urang mah jarak jaga. Jadi mua ngarobah urang mah karena jarak anu geus ditangtukeun ku Allah. Salat berjamaah nu teu damangnya sadar nyalira teu kedah ka masjid, ulah dugi ka di pareuman sadayana gitu. Ieu kadang kala.
Tayi hadirin ihwatul iman rahimakumullah. Sok sanawas sim kuring panginten materi anu ala kadarna anu kaciwit ieu kasepuhan mah kitab taswir kertas sajewir. Tapi alhamdulillah sim kuring tiasa ngalaksanakeun amanat ti ketua Ustaz Judi. Ya mudah-mudahan naon rupa sim kuring kadugikeun janten spirit lah sabada urang bulan Ramadan. Panjang sebagai penutup, urang nalika di Ramadan teh upami digambarkan karena hiji perusahaan tekstil lemah bu, liri ibarat urang teh tos ngalaksanakan hiji proses weaving teh tenun. Jadi benang anu tadina sababaraha lembar anu berantakan dina bulan Ramadan mah dianyam jadi hiji kain sehingga tos jadi kain teh ieu tiasa dijadikeun hiji raksukan urang penutup aurat urang. Taulah dugika naon hasil salami urang bulan Ramadan teh upami digambarkan karena proses tenun mah ulah dugika ku urang diacak-acak deui gitu ku nyalira pertahankan ku urang pandiri tekstil teh anu sebut naon pemintalan mah proses kapas jadi benang dipintal teh dililit gitu ya. Tak saatosna jantan benang dioper ke pabrik weaving teh nyata ditenun gitu. Tah urang dina bulan Ramadan teh seolah-olah gambaran urang teh tos ngawiving sababaraha benang anu acak-acakan. Kolbu urang di tadi acak-acakan dihijikeun dina bulan Ramadan kalayan pitro bersih gitu. Dina bulan Ramadan rasa hoream ku urang dipiceun disingkirkeun rasa tiris rasa tunu rasa lelah rasa haus dina raraga urang takorub ka Allah Subhanahu wa taala. Tah mudah-mudahan wae urang sami-sami ngalindungkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala mung Allah anu kawasa mulak malikeun hate urang ya musoripal qulub sorip qalbi il Allah dinika sorip qalbi Allah taatika. Mudah-mudahan Allah anu mulak malikeun hate urang teh sing netepkeun hate urang dina raraga urang ngalaksanakeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu rupina teh sakadugikeun hapunten dina sagala kakirangan anu raresna sumbing ti Allah tatu ti rasulna atau lepat nama estuning kebodohan sareng kekeliruan diri pribadi simkuring. Aqulu qali hada wastagfirullaha li wa lakum. Rabbana la tujzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.